Tah, jadi kieu nya warga Jawa Barat. Da memang hayang jadi jelema bener teh kabilang hese, loba tantanganana, loba itu ieuna, boh ti Gusti teh, boh ti papada manusia teh. Anu mana contona tonggo beraah urang kitu nya, anu dihandap anu leutik, warga masyarakat leutik. Komo deui ieu Gubernur Jawa Barat Kang Deddy Mulyadi itu ketika ngalakukan kebenaran kan loba anu nyalah-nyalahkeun, anu kumaha-kumahakeun kan gitu. Tah, matak nya selain berusaha mah urang kumaha deui gitu tah.